seni di jalan mah hati nu murni persatuan ulah lali mangka deka loli loli mangka dema paloli loli cai cai kopi kopi tobat di tuang mah di laut kopo di mah bang bara dengen bodo bongen bodo di mah sangsara dengen bodo di mah sangsara dengen serikaya kembang laja kembang bonteng di astana ganiaya no tunggara no awon mah ieu rasana no awon mah ieu rasana we'll be right back.
tuan ulah lali maka deka loli loli sari kaya kembang laja kembang bonteng di astana kani ayah notonggara no awon kiresana porang di luar kuno saung di hadapan angon abdi melang keno pondo kamana nihanana patepang di jalan hujan deui hujan deui hujan cai cai kene hujan deui hujan deui hujan tadi tadi kene are si ulai tulu are si alai hujan ilir angin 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 kunang kunang kai barang are si gagah ahli waris haturan dilejeng alat gengleng abandal lengkang wak roman wak toyo sarong iwa musa wai piwaro iwa musa wai piwaro ayo rakyat ayo rakyat kita bersama Pancasila dasar negara Pancasila dasar negara Yeah.
awas, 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 awas. Hai. Cek, aduh, barudak. Aya naon deui, kumaha deui ye. Astagfirullahaladzim, wak. Hah? Teuing ieu teh kunaon. Aya naon eta teh handap, aya naon kumaha ye. Hah? Naon? Sok ada di sawer kos geus warteg eta. Geus nyaho hayang di sawer padu ngaliwat hungkul aing mah ya Allah, Gusti nu agung. Erek dikumahakeun ari geus kitu. Piraku rek diantepkeun bae jagat geus sore ieu teh. Ah? Aduh, aing mah geus sore-sore kieu hayang disuntik deui. Eh.
lamun budak hayang disuntik wayana usahakeun pangneangankeun keur disuntikna jung dijurungkeun rekasa-rekasa hakarep teh kumacuk maneh ai maneh mamawana hah jeung naon awadahan jeung disuntik hei ari disuntik mah teu kudu loba-loba hiji tapi nu pasti dah ai sugan terek mere jeung disuntik erek nu keuran aing mah aduh ya Allah Gusti burukeun wayana ka pahajat heula nu utama pahajat dieu nu boga tanggung jawab nu utama pahajat eh ulah waka ai mah erek naha eta tah tukangan pahajat tu geus-geus maranan pahajat tarek nyuntik duh aing op keula ari masalah nyuntikna kunuk kieu aduh bah woi abah eme oge ari nyuntik jalma kunuk kieu sakanya hawing lamun nyuntik ku darenggong kunuk kieu ari ieu nyuntik jalma kunuk kieu lain des lain berarti ieu mah lain jeung nyuntik jalma lain berarti kudu diamankeun amankeun ka dieu bener eta bener ha naon nya di ditu jauh teh dindi pokona mah jauh bae lain di dieu nya aya nu nyuntik budak amankeun MC na teh isukeun maot oge aya ah ari nyuntik mah des kudu jarum nu pang super-super na teh jeung nu beureum des jadi ieu mah wayahna eta jeung tukang suntik aing jadi aneh aing jadi lieur sorangan geus mah lieur ku panas ti tadi ayeuna geus dilieurkeun di ku barudak nya tadina mah lumayan jeung bensin-bensin balik ai kitu cenah aya nu pae di ditu nyokot nu kitu nyapek bae hah Oh, ta aya. Ngomongna des nya. Wararas teu di darieu. Oh. Wah, asaha bang ngomongna. Oh, di darieu wararas teu, alhamdulillah. Ka keluargina ka pahajat. Keula ieu. Ai pahajat mah geus puguh waras da aya di dieu nya. Waras aya. Aya waras ibu hajat aya waras. Mahajat aya, hah? Aya kan nu cici panas mana? Saha? Nu cici panas teh. Pun cici panas? Ibu pimpinan mohon. Ibu pimpinan cici panas. Jadi aing pusing gitu karena hulunya. Oh, mau sih? Enggak bener eta. Mau sih? Aing ngomong teh kabeh abong kolot aing mah tukang hati ngomong. Ti isuk aing mau sih nah kan di. Mau sih? Sok calon. Kadieu kadieu. Iya abah eme hayang kapanggih cenah. Ya, aing mah nyempot wae di hawu keur gawe naon. Hah? Oh, tapi isuk yo, isuk, cenacan ayahnya awernya banyak. Dis, acan. Acan, puku batak, batak abah ilikan nama da acan, wingi can nempo. Nya, acan. Ayo na, kalah nyekelan wae tihang lawang, eta kadieu. Mau sih kadieu, erek. Wayana heula. Ukur keteangan heula bah, ke heula sabar kajen. Pokona mah urang mah sampai jam genep ge kajen teh nya. Nya. Pajeun teuing ari ayeuna nyawer mah reueuh mah. Dis. Bejakeun ka miusih nya. Kumaha kitu? Panghudangkeun eta anu ngagoler. Oh, tapi usih ka dieu. Panghudangkeun ieu baru dang ngagoler karunya. Tah ih, ari abah hayang disawer. Ayanya. Oh. ari abah nah hayang disawer. Lan, abah aya sih. Kun bae. Abah mah kun bae mah usih. Ya ari ayahnya sok. Cih, tungtungna teh teu ngeunaheun. Ari ayahnya sok cenah kitu. Eta abah emen hayang disawer. Duh. Tah kok maranan kudu tanggung jawab aing mah, kun. Aya ka dieu. Bongan bae mah heulana akrab. Aduh. Ah, mah usih kumaha. Aya naon? Ereknya awer bekolot ka gila-gila teuing. La ilaha illallah tadi hayang disawer ari ayeuna embung. Des. Bantuan ampanan iyo. Ya pokona mah ka HDP bagi dua. Bagi dua aing anu nitahna. 43. Tuh, 43. Alhamdulillah. Baraha? Hah? Bah, hatur nuhun. Masih. Masih. Hatur nuhun. Ka hade. Aduh. Kurang kene. Saya iyo. Kurang kene.
entos cekap. Oh cekap. Bisi kurang ek bang mentakan ke ibu hajat. Kalau mau naya sok deh. Tung-tung nampak itu ngararena. Eh lain bah. Ayo wing malung itu kan udut. Tadi tiasa tengen dongan udut super tapi awo. Adis kaya ngin. Hah? Menang ke. Tadi tengen dongan tapi awo. Sok. Tukang suntik atau tukang suntik bandel. Sok udang kenis. Eh barudak. Ulah sok ngerakan dah yang tegas capi. Tegak gorowokan bete. Tadi yo. Dojong nyontek ke sini bare nu borong sok hudangkeun kudu tanggung jawab bah kudu tanggung jawab hudangkeun aing mah sok tarompetan deh abah da geus disawer ulah cicing wae ah sok erek erek kuy ngecapean ah erek aduh padahal marane teh Adim. Oh, baru dah kalik. Bagian aing ieu mah minggir. Eh. Uculkeun. Kuat. Oh, pala kedang aing teu fokus. Eh, Suparto. Lamun maneh teu sadar ieu duit sawaring gua engek dibawa balik. Jung bae. Hah? Cicing heula ulah waga. Edengekeun aing lain si Siwan. Lamun maneh ayeuna teu geus-geus soalna aing geus capek. Duit ieu do sawaring ieu erek dibawa balik ku aing. Nu di bah kulona acan nyawer deui. Saha deui? Di blok miratna deus acan hayang ka deui. Eta koh ditadanyakeun urang mirat bandi cicing na urang mirat. Hah? Cicing na dindi. Wayahna teangan dis nu di kulon can datang mamawa ka eling dis. Hah? Nu ngarasa urang mirat mun teu salah mah jeung Cirabak bos warteg. Cirabak. Bos warteg can nyawer urang mirat sabeulah cok. Aing mah burukeun ulah lalawora. Aing mah ku kursi teu sieun. Ku baskom copong komo. Komodoi ku daging landak. Aduh. Tah eta bos warteg. Geus lain. Ah, yuk ah. Ayeuna mah kasadayana abdi bade pamitnya. Tos menang sakieu nu kapiatur. Aduh. Aduh ya Allah Gusti. Thank you.
Jabit rekod untuk Kang Gusta Terakrosi Singa Depok Busan Singa di Singa Bandu Kadi Janis Nadru Bada Sabrakan Jakirang Sona Nyarangan Wargi Sedaya Mung Waktu Sona Beratus Punya Kapan Untuk Bada Sabrakan Jangan Bagur Kudur Diri Mudah-mudahan Urang Sedaya Tisa Pata Bukla Upa Prof Jam Hau Kina Waktu Sano Sana Sina Akhir kata Untuk Bada Sabrakan Jawa Bila Hitam Bingu Wala Daya Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Permio Kasadayan.